Dina hiji desa aya patani nu boga kebon. Kebonan teh eusina rupa-rupa, aya sampe, aya jagong, jeung tales. Malah bonteng mah keur mejehna bubuah, can diala da ngora keneh. Unggal poe patani ngalongokan kebonna, minangka baturna sok mawa anjing kukutanana. Anjingna teh hideung, disebut silutung, da warnana hideung. Pagawean silutung teh lianti nalingakeun bisi aya nu ngaruksa kebon, boh jelema boh sasatoan. Saukur nu katempo ku manehna bisa digugugad, bari diudag. Ku kituna pepelakan patani teh weuteuh tara aya nu ngaganggu. Dina hiji poe silutung hulang-hulang bae, jeroni ngajaga teh boga rasa keheul dumeh dipoyokan ku si kuya nu ngalanto ka lebah dinya. Kamari mah waktu silutung keur ngurilingan kebon, pasaran dog jeung kuya. Hai lutung, maneh teh rek kitu wae saumur-umur. Nah, kitu. Unggal boe pagawean teh ngan ulu ketek di kebun wae. Nempo itu ngarores ieu, tengjo atuh uing. Uing mah di darat. Hayu, kacaya hayu. Jabat tara dibarentah ku jelema. Estu ning lalusa. Moal aya nu nyarek teh kitu rek kieu oge. Enya ari kitu teh mah, tapi can puguh saha nu leuwih ngeunah. Nya ngeuna uing, hirup leluasa henteu diparentah ku jelema. Silutung teu nyarita deui, da jeung nya atuh kapan manehna mah diingu ku jelema, barang dahar diberean bari unggal poe nya gawe nu kudu dicumponan. Nempo silutung ngahuleng, kuya bangun sugema pisan, leos ancrup ka walungan, kokoyan bari ngera-ngera silutung. Najan pohara keheulna silutung teu bisa kukumaha, da kudu ancrup ka cai mah teu sanggupeun. Dina hiji poe silutung indit deui ka kebon, ngiringkeun dununganana. Harita teh rek ngala bonteng da geus mejehna kolotna. Barang nepi ka sisi kebon, patani nempo kuya ka karayapan teu jauh ti kebon bonteng. Lutung dagoan di dieu, kami rek nyokot tambang keur nyangcang kuya. Tangtu ieu nu sok ngaruksa kebon teh. Si lutung pohara bungahna, komo bareng patani datang deui mawa tambang jeung awi. Kuyana keur ngarayap deukeut pager teh dikoeran ku awi, nepi ka nangkarak. Geus kitu mah kuya teh teu bisa walak haya. Rorowesan bari lungas leungis, si lutung ngakakak, nenjo kuya teu aya daya. Naha bet rorowesan kitu kuya. Moal aya jago kitu petana, lain bisa di darat bisa di cai oge. Sok atuh geudah hudang. Kuya teu wasa nembalan. Eukeur mah teu bisa ojah, turug-turug inget kana kalakuanana moyok si lutung. Gawena ngan ceurik bae. Teu lila ti harita, patani oge datang deui. Kuya teh ditalian dibawa ka imahna. Tangtu bakal dipencik sarta diasakan dagingna. Geus kitu mah si lutung oge jongjon deui. Jeroni ngajaga kebon teh tara aya nu moyok.